urang karang nunggal namina ka Haji Ismail. Anjeunna maparin yeuh yang kanggo pesantri mau kena. Tapi rek ngabagi kana aya wungkul jeung Haji Bongan aya tuh. Ya kehadiran aya 200 anu gararingna sabaraha puluh. Coba keneh nya. Lakeun mudah-mudahan perusahaan kanisna sing berkah. Amin. Manfaatkeun kumarane kamera tuh pesantrina. Manfaatkeun kumarane pake ibadahnya. Ya samilikna rupana dan keseragam kesarua kabeh rupana. Anu tos balik ke tanah jalan sok. Kali ini gimana? Ulah nyokot dua kali nya. Sekali. Abang pasti ke kakak kayak bang kenyanakan. Ya kan itu sok. Ya kan. Kamera. Ya. Wow. Anjeunna maparin yeuh yang kanggo pesantri mau kena. Tapi rek ngabagi kana aya wungkul jeung Haji Bongan aya tuh. Ya kehadiran aya 200 anu gararingna sabaraha puluh. Coba keneh nya. Lakeun mudah-mudahan perusahaan kanisna sing berkah. Amin. Manfaatkeun kumarane kamera tuh pesantrina. Manfaatkeun kumarane pake ibadahnya. Ya samilikna rupana dan keseragam kesarua kabeh rupana. Anu tos balik ke tanah jalan sok. Kali ini gimana? Ulah nyokot dua kali nya. Sekali. Abang pasti ke kakak kayak bang kenyanak ini. Ya, kan itu sok. Ya, kan. Kamera jalan. Selamat. Wow.
sabogana. Ih, Adi. Wah. Biar terus, Bang. Kalau gini sih harus pakai mesin. Isi beda rupa wayangnya semiliknya. Semiliknya, semiliknya. Terus, terus. Coba kene, ayak kene tuh. Ayak kene tuh. Lan? Mohon, tadi mau manyu mau diberen, tadi mau wungkul. Di kamera aja. Ulah foto wungkul. Ulah yang kamera bergerak. Terus ambil bang. Terus.